Kita. Ke. Goblok. Ya ajar. Naon? Naon atuh ieu teh pasea wae. Aya naon? Masalah. Masalah naon jeung Pak RT teh kunaon? Pak RT libut. Abi di Kapolres di ditu di piwarang ka dieu cenah. Kumargi ti dieu teh sok ribut wae Mang Adeng sareng Pak RT. Naon? Anu diperebutkeun teh naon? Pasea. Nya kunaon? Pak RT. Lepatna Pak RT kunaon? Proyek. Proyek. Proyek anu mana? Anu mana? Beli beas hasil teh. Beas? Meuni manjang. Eta uang tina proyek kudu kana rasikeun. Apan teh acan rengse atuh eta teh. Ti dituna ge acan dibayar. Meuli beas eta mah. Pak RT beas rasikeun. Oh. Dicanakna ku Pak RT ka dieu mah teu dugi. Henteu. Kamalinaan atuh ai kieu mah. Nah, atuh. Ku RT mah nya. Pantesan alim damai. Mau damai moal? Mang Adeng moal damai. Pasea. Nya damai. Berarti salami ieu teh ku abi dikontrol teh pasea teh masalah eta proyekan. Tah proyek. Iduh. Proyek paroek. Kadeng. Proyek paroek. Tengah. Macem. Macem. Macem-macem. Macem-macem. Macem campur. Wih, basem meureunnan nya. Nya kasus. Paroek. Proyek paroek. Naon atuh? Proyek mah biasa sin teh. Tina proyek. Teh. Teh. Heeh. Biasa banget teh. Heeh, eta duitna ti mana ti proyek. Can narima Pak RT mah. Tah acan tuh. Nah, nah, 2 juta ka mana teh nya? 800. Hah, Pak RT sakuan bener. Tah, eta sakuan. Dieu, ka dieu. Kusaha di sakuanana kusaha? Tuh. Sakuan. Kusaha di sakuanana? Sakuan mananya? Eta duit 800 di sakuan kusaha? Naon? Proyek eta mah. Paroek. Paroek. Si Aji. Ada yang teh ada proyek. Nya. Nah. Beas raskin. Nya kus. Usaha beas raskin na. Enak mun balik di kumaha si Aceh na? Tadi mah teu kitu cenah nyarios teh ngobrol mah. Kayak cenah mun aya Pak RT di ku aing cenah didodet nya. Nya. Asi. Enak saya di kumaha? Ieu atos aya. Ih. Teh mun biasa bae teh. Apan can katarima ku Pak RT na ge. Pak RT mah dipitnah we tuluy. Ayo buk nepi ka beureum ge masalah raskin ya. Ah, gandeng teh. Pikiran terus. Di pikiran ya teh raskina eueuh, dipitnah eueur. Ya, tah kitu Mang Adeng. Entong mending kena ngampihan rana. Pupuh. Jongjon. Kacau. Bade. Hah? Kumaha? Iki tah. Ya, kumaha, kumaha. Oh, sanes biola deui. Ya, goblok. Dodet. Coba teh beja, beja ke mah Kangkus, Aiki, Auda, kalau bisi serana gitu. Tong bisi proyek-proyek raskin lah lieur. Tiris, tiris. Aduh. Hareudang Pak RT. Tuh hareudang. Ah, yang tai teh. Podol. Aduh. Naon atuh? Si RT, ieu si RT na. Proyek kita mah. Nya tos atuh ayeuna mah tong proyek wae, tong dukdak wae atuh Mang Adeng. Nya. Mun cek Pak RT ge nem we cenah naon anu kedah diobrolkeun mah. Rana. Rana kitu. Hah? Kita. Ke. Goblok. Ya ajar. Macam-macam deui wae. Si Ate bade nguruskeun ka dieu. Nya. Bade damai moal. Gitu. Oh, ces teh di sauran ku Angkus teh cenah. Itu cenah ribut wae ditepas cenah aya naon. Punten cenah pang ngabereskeun gitu. Kan abi tadi nyan terang nya. Iya. Abdi mah damai abdi. Deal. Nya. Ieu teh makna teh. Naon na? Budak kieu. Modal supados naon? Ribu perang masyarakat. Ya, perang masyarakat. Gitu teh. Berarti anu perang masyarakat teh ieu kitu nya. Nya, pasti duduk dar we. Duduk wae atuh. Ayeuna damai moal ayeuna sok. Ah. Oh, Haji. Ai saha? Saha? Moal aya proyek ah ayeuna mah moal. Lagi beres sabate. Moal moal aya raskin ayeuna mah Pak RT na ayeuna. Coba. Anjing. Moal aya raskin. Karep teh. Moal karep sorangan. Nah. Nah, ari aya abi bet teu wantun. Ai saya teh proyek mah. Nya naha bet Mau nyangu nyagosnya. Era keluarga lain nyangu-nyangu wae. Coba. Coba. Coba sok ayeuna kumaha. Jikir tah. Dinya. Lain eta teh naon atuh. Abi Naon sih kan. Abi di pasian moal eta nu bieu. Gitu. Sisih beungeut. Iya, goblok. Waduh, aing mah. Eta beungeut tuh cek barudak laan ciga Ultraman lepot cerita Alah. beungeut ganti heula. Eta beungeut ciga Ultraman. Tuh aya cek saurang ciga naon ciga robot cop eta beungeut celaan. Era ku masyarakat dan kuna naon. Ultraman ieu teh. Ultraman biasa teh. Ya. Ultraman naon? Eh, tadi tadi atuh. Dosa eta mah. Moal. Cik hoyong-hoyong terang ieu kumaha? Pasea dukdakna teh kumaha cik? Meuli beas. Ih. Ku Pak RT keneh eta si beas teh. Tacan dipasikeun ka Mang Adang. Tacan. Teu acan. Janten ayeuna ari abi ka dieu teh bade naon atuh bararingung. Duduk daerah we. Ya, sok. Pasea teh. Ya, sok. Abi mah edek peureum edek kieu. Terserah. RT. Heeh. Nah, Tuh. Pate RT mataku. Heeh. Ini iya ini. Ih. Gobloknya. Bos. Bos. Tadi teh kieu ah. Damai moal moal damai. Anjeunna teh bakal kadirikeun warung di proyek ditolak ku abdi makan teh. Oh. Ditolak ku abdi. Di tengah jalan meuh nya eta. Nah, ditolak ku abdi da geun warung di tengah jalan. Iya namanya Pak RT laporan. Oh, Nah, ngadirikeun bangunan di tengah jalan atuh. Pantesan amek Pak RT. Amin dong. Si gobloknya. Nya anggos. Nya. Nah we anggos. Masalah. Masalah. Masalah teh baki panjang atuh kieu mah malebar. Proyek we bejaan proyeknya itu teh. Matakan oge upami gaduh proyekan ngadamel eta warung di tengah jalan wartosan Pak RT atanapi angkus. Tong ku Mang Adang nyarira atuh pantesan rame wae. Duk teh teh nya teh. Teuing. Nuh, teu apal Teu deui. apaleun Pak RT teu apal nyeunna, teu apal dagang. Hiji teh biji. 7. 7. Pinter teh. Heeh. Saha nu sarua. pinter? Sarua gitu. Budek. Aduh. Bingung saya teh. Ih. Cing, damai moal jeung Pak RT, damai moal. Sudi teh. Sudi aing sarua. Sudi aing oge. Tenang ke sana. Moal sok gitu. RT, RT indung saya mana? Jiun. Allah. Bapak Jiun. geus modal. Heeh. Putus saja. Naon anu putus? Cinta. Naon? RT, RT, RT kita. Teh Adel nya nu tadinya. Hah? Ih, bet ka Teh Adel atuh. Asaan dong. Ih. Pak RT ge hayang. Pak RT. Anu Pak RT unggul. Sok lah jadi RT teh ditampung kabeh lah. Ngagelak ngagelak. Diadu. Sugan we siga kutu beas. Nya ngagelak gitu. Sisih beungeut. Oh. Jadi sugan. Ayo lama deh, nya lama kene nya. Jadi ayeuna mah tos akur gitu nya. Akur teh. Damai. Moal moal damai. Anjing tuh. Ama kene Pak RT mah keheul carekan wae. Istighfar teh, astagfirullahaladzim teh. Moal moal damai, moal istighfar Pak RT. Kita biji. Mung. Allah coba teh. Inung sering gak mana? Jiun. Kota kita nggak menang. Ayo orok. Orok batur. Nu teu damang di rumah sakit. Teu damang rumah sakit teh. Jiun teh. Entah nu tadi siga Pak RT gitu teh. Kasih ponjet. Gus. Naon ya, Pak? Balik ieu. Ieu, ieu moal dipasian ieu moal. Alah. Heh, kumaha? Naon? Naon? Naon eta teh? Rexona. Isuk-isuk batur rek digawe ieu mah. Pak RT nu bodas. Aya. Ku kitu warga 10 nu kieu da lieur abdi mah. Geus pusing. Membuat ala teh ilahi teh jiun. Oh, lamun teu kitu teh. Nya. Mun teu kitu. Jiun. Astagfirullahaladzim. Jiun teh nu handapna nu luhurna. Dongol. Ya jing. Sebentar kitu nya. Geus. Geus. Bulan. Budak ieu teh denginya. Eh tah tah. Da anggus namanya ge nguping kulan cenah. Kulan tuh. Oh. Samangkok. Kopi adeng mahana. Karena kopi mah inget tuh. Ah ya. Beak. Aduh. Bu. Kan tadi ku Mang Adang. Oh, kitu ke meuli pesennya. Tah. Cak si euy jago aduh. Naon? Jago yang wayang digorek bisa. Jago anu diadukeun jeung wayang salah. Bagong teh. Bagong. Iya, sisa beget. Besok. Mending ada lang desok. Lain. Udah mah beger gitu. Lain atuh. Bedut. Lain. Lain nu saeng ka mana? Nyuun. Amin dong. Ramekeun gitu bae. Nyakeun herang ramekeun. Jadi urang teh moal damai mah. Jauh-jauh saat Garut ka dieu. Dicerengit sok. Bae we bake apa teh? Aya ngadameikeun jauh-jauh ka dieu. Hargailah orang lain. Anjing ka istighfar. Pak RT mah henteu kasa teh tadi ge. Ye bade damai atau moal? Mun moal abi bade uih. Meduk dek deui ti dieu.